مرحبا يا رمضان، مرحبا شهر صيام، مرحبا يا رمضان، مرحبا شهر صيام. ولود يصوم في رمضان، سسيه بنوه كبركان، هيو أوران دينياتان ميلاريان كاري رمضان، سسيه رمضان موليا فانطلقي تباركا لتطبان طنارك بنوه بركة فهلا. هيو أورام باروسا أولاه ملاس جنكا باكسا karena taat kanu kawasa mugi mugi ngahapus dosa rugi urang mun kalewat ibadahna ripuh dunia tur maksiat dalam sedunia akhirat nahan lapar jeng dahaga sanajan ayat jemboga hawa nafsu kudu dijaga mugi urang lebet ka surga hayu urang maca Quran ngalap ridho jeng ganjaran ulah sampai kalewatan sana janbari bangsa esaena jalma anu taat ka agama kana takdir tu marima kajal mata pernah toma hayu seerken sedekah sangkan harta jadi berkah
ulah nafsu jeung saraka. Engke hanjakal cilaka. Hayu seurkeun ngadoa. Tasolat langkung utama. Muntangan kanu kawasa. Dijauhkan tina siksa. Loba jalma nu cilaka. Sabab kakolot doraka. Hente sian kanaraka. Sangsara di alam baka. Ke masjid hayu dongkapan. Tempat pinuh keberkahan. Janji Allah bakal masihan. Rahmat sarang ketenangan. Sifat takabur jauhan. Sabab eta sifat syaitan. Anu kudu dimusuhan. Ulah sampe diturutan. Kudu sabar jeung tawakal. Tumarima tehanjakal. Ibadahna ulah miwal. Keimanan bisi ical. Omat ulah sok ngahina. Nyerikeun hatena jalma. Jalma tayanu sampurna. Angin Allah sagalana. Salat wengi lakonanan. Sanajan bari nundutan. Males nakudu dilawan. Ulah eleh usi setan. Seurkeun maca salawat. Supaya kenging syafaat. Hirup berkah pinuh kurahmat. Bagja dunya jeung akhirat. Hayu angkat
kapangaosan ulamahayu cakatan supados ilmu nambahan bodoh te kan kutuluyan iya nasihat lakonan senajan sakedik pisan kangge bekal ridona pangeran Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi